Kementerian Agama Republik Indonesia meredih ka masyarakat sangkan runtut raut sauyunan dina nyang hareupan musibah sasalad COVID-19 anu kiwari tacan pungkas. Lian teu eta masyarakat diperedih leuwih surti kana moderasi agama dina kahirupan kabinekaan salah sahijina teu kaleuwihi dina praktek beragama. Eta teh ditembrakeun ku Kepala Kementerian Agama Provinsi Jawa Barat luyu kana amanat Menteri Agama Republik Indonesia Yakut Holil Koumas. Dina milangkala Kementerian Agama Republik Indonesia atawa Hari Amal Bakti ka-75 anu dilakonan di lapang kantor Kementerian Agama Provinsi Jawa Barat Kota Bandung. Luyu ke-75 Indonesia Rukun, Kementerian Agama Republik Indonesia merdeka masyarakat sangkan hirup runtut raut sauyunan dina kaayaan sasalad COVID-19 anu kiwari tacan pungkas. Lian teu eta masyarakat diperdih leuwih paham karena moderasi agama dina kahirupan kebinekaan salah sahijina teu nyorang hal-hal anu ekstrem atawa kaleuwihi dina praktek agama. Sangat besar tidak hanya dalam aspek kehidupan keagamaan saja, tapi juga dalam kehidupan ekonomi, politik, kesehatan terutama, ya. Ini tentu tantangan yang sangat besar bagi seluruh komponen bangsa, termasuk Kementerian Agama. Bagaimana Kementerian Agama tetap dan terus bisa meningkatkan layanan kepada masyarakat di masa pandemi seperti ini. Kementerian Agama Provinsi Jawa Barat ngegeing ka masyarakat sangkan tetap runtut raut sauyunan tur teu paburencai ku isu-isu radikalisme anu sawatara waktu katukang reman mucunghul tur tangancam Persatuan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Yuana Kurniawan, Bandung TV.